Berputar, dunia ini berputar. Engke aya de, aya jelema naon gitu ngaranna itu, jelema nu duga lah. Engke ditimpali deui ku Gusti Allah jelema anu Gatot Kaca, datang deui Arjuna, datang deui Samiaji, datang deui kitu Cepot, datang deui engke ka dieu si Gareng, datang deui ka dieu si Semar. Timbul-timbul berbagai permaksiatan tetuh gereja nang Allah hakikat nama dek nyoba ka kaum-kaum muslimin mukminin Kabupaten Tangerang. Coba sia ayana gereja didinya belok apa moal? Dibangun kelenteng hakikat menang Gusti Allah makhluk Gusti. Bupati teh menandatangani gereja, menandatangani kelenteng dan lain-lain sebagainya, menandatangani pihara. Eta teh kapan makhluk aing bupati, urusan urusan bupati dorakana eta mangke di akhirat. Nah, aing dek nyoba ka kaum di Kabupaten Tangerang, belok moal? Aing nyoba melalui perekonomian Yahudi. Didominasi ku Yahudi timimiti matahari sabar subur datang ke Indomaret, Alfamart, iyalah kabeh teh ala-ala Yahudi. Kemudian di toko-toko elit BSD misalnya, didinya geus tertera seperti di Abu Dhabi, di Dubai, di luar negeri, minuman-minuman keras timimiti nu leutik datang ka anu gede. Nang aing cak Gusti Allah melalui hamba-hamba aing anu murka. Ngan aing dek nyoba ka kaum-kaum Kabupaten Tangerang khususna. Ngagelok moal? Tempat prostitusi loba jasa di Citra, loba di kawasan Ambalaya, berbagai kelas, kelas ngampar, kelas misbar, kelas itu leangan kosong, kelas hotel motel dan lain sebagainya. Eta teh pada hakikat bahkan nang aing emang nang nang aing melalui jelema-jelema biadab nu ku aing diciptakeun. Ieu teh jang nyoba ke anak-anak muda di Kabupaten Tangerang khususnya, jang tokoh-tokoh saha anu dakwahna kenceng, anu ngalarang saha, pemuda anu bisa mempertahankan akidahna saha, jawara anu kembali tina lembah-lembah hitam kemudian ke lembah putih saha. Lamun henteu dicoba kitu moal kanyahoan mana kiai nu gagah jeung mana kiai nu henteu gagah. Lamun teh dicoba model kitu, mana pemuda anu kuat akidahna jeung mana nu teu kuat. Lamun teh dicoba ku aing ku hujan, moal kanyahoan ku hujan mana nu ngaji, mana nu teu ngaji. Cobaan sarua bae. Ternyata begitu dibere hujan 70% ngaringkuk di imah. Cobaan sangkilang nu ngaji ka dieu ge henteu murni nu tadi teh, lantaran nyana embung kapanggih jeung polisi. Saking itu Ente cenah kiai ya mah murni murni rek ngaji. Oh, itu mah geus mah urusan-urusan nyana jeung Allah teh. Aing mah keur ngomong bae teh urusan. Ya kanyahoan ieu beungeut anu merengut jeung nu henteu mah. Coba terus engke ge kitu bae berputar, dunia ini berputar. Engke aya de, aya jelema naon gitu ngaranna itu, jelema nu duga lah. Engke ditimpali deui ku Gusti Allah jelema anu Gatot Kaca, datang deui Arjuna, datang deui Samiaji, datang deui kitu Cepot, datang deui engke ka dieu si Gareng, datang deui ka dieu si Semar, datang deui terus Kombayana. Woi, datang deui pan cenah kiai jadi nyaho sekarang itu. Dan di siapa ini yang nyaho teh? Datang tuh. Atau kitu bae terus bae terus bae. Datang zaman Soeharto jel Gus Dur lawan. Datang deui zaman SBY. Oh, datang deui saha? Datang deui terus. Ketika eueuh tandingna dek dirusak berarti ku Gusti Allah. Kuari di luhur teh keur eueuh kosong. kosong. Indonesia kuari keur kosong nu berjuang di atas bagian agama. Aya Habib Lutfi hiji sosoranganan nyana datang. Sosoranganan lain lalagaan, sosoranganan nyana. Sebab nyana mah henteu termasuk ikut di NU secara praktis, teu pernah ilu ti ieu ge sebab nyana mah di thariqah. Tapi nyana ingin memperjuangkan agama. Nyana mohon perlindungan ketika kamari Multaqo datanglah ke babara sababara menteri menta di itu rekomendasi presiden, alhamdulillah merekomendasi. Datanglah di Turki, datanglah di Maroko, datanglah di Baghdad, datanglah di Malaysia, datanglah di Amerika, datanglah di Tunis, datang dunia kelas. Nah, ieu teh naon ieu deuk nyaritakeun negara anu keur carut marut. Indonesia khususnya umumna dunia Islam cuma cerita kabeh nyaritakeun bener. Organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna, organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna, organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna. Di antara organisasi kitablah hiji sarua bae Al-Qur'an, tapi kenapa tidak pernah menyatu? Eta nu deuk diobrolkeun di Multaqo teh. Banten nu meunang undangan hanya kula, ngan teu ka ditu tapi nyaho. Kok bisa nyaho sih, ulah loba omong sih. Ulah loba omong, pesantren hanya babaraha pesantren. Mesti nama orang NU nu aktif tapi henteu. Hese nyaritakeunana kuari carut marut. Dek mempersatukan bangsa jeung negara, agama di jerona. Minimal ulah coplok ieu teh sabaraha provinsi. Kahiji. Nomor kedua, ulah terlalu ngarasa bener sorangan. Coba kita duduk bersama. Matak laun coba ieu dijadikan Irak geus porak-poranda, Suriah geus porak-poranda, Yaman porak-poranda, masih terus Yahudi bakal ngarusak berbagai negara-negara negara-negara negara. Indonesia sangat diperhitungkan untuk dirusak. Tetapi Amerika membaca sekian lama dikristenkan kok tidak berhasil, sekian lama diwahabikan kok tidak berhasil, melalui organisasi, melalui partai PKS, tetapi sangat kuat. Ada apa sih? Ente sembarangan. Ternyata ditingali aya sabaraha sih ulama nu kuat di Indonesia. Urang mah teu pernah mendeteksi sampai dinya. Amerika mah sampai ka dinya. Siapa di Jawa Timur, siapa di Jawa Tengah, dan siapa di Jawa Barat? Emang ente diteliti, diteliti. Iyalah kuari teh dihijikeun tek hanya sorangan nu main. NU sakitu ayana, FPI emang geus kos kitu motifna, HTI atuh emang geus kos kitu, hurut kos kitu. Henteu salah kabeh ge, tapi teu pernah bersatu. Ketika tidak pernah bersatu, amun ditumpangan kunyana jadilah perang. Maka kaum thoriqoh kuari bangkit deui. Yuk urang kumaha carana untuk mempersatukan bangsa jeung negara supaya urang teh memiliki ieu negara urang Nusantara Indonesia teh milik bangsa Indonesia. Mulai ahli-ahli thoriqoh dararatang kuari teh ka tokoh kadi kadi mah dicaritakeun teh sampai ka gubernur-gubernur sampai ka presiden. Presiden sedang mengkaji siapa sih ahli thoriqohnya, siapa sih? Oh, ya. Tuh nu mantak kula sok nyaritakeun nyaritakeun kitu teu sambarangan. Bisi engke aya di MPR aya kula di ditu kadeuleu ulah kaget. Tuh siapa sok teu percaya bae ka aing heran mah. Lain lalagan. Masya Allah. Kuari mulai dihisap Indonesia. Oh, ternyata pola pikir Indonesia berlai, sangat luhur, sangat maju, sangat dominan. Sebab telah membahas bukan Indonesia saja, membahas Suriah, membahas Baghdad, membahas Yaman, membahas Turki, membahas negara-negara ASEAN. Terus bagaimana cara menyatukannya? Geus kaambeul kuari ku Amerika. Maka NU ikut main, Ki Hasyim Muzadi ditonjolkan kembali. Yeay, nu mantak ge ulah macaan koran bae. ulah deulian TV bae, lamur mata sia. Maneh kan ngaji ku aing dibejaan ku ari. Je. Sebab nu bergerak ti baheula thoriqoh. Kemenangan Baghdad di tangan thoriqoh, kemenangan Indonesia khususnya Banten di thoriqoh, Ki Hasyim Asy'ari melalui thoriqoh, Yaman melalui thoriqoh, Suriah melalui thoriqoh. Ketika geus acak-acakan thoriqoh sah, sebab berjuang tanpa thoriqoh. Cak nu di luar naonnya. Pokoknya sih mah teu nyaho lah. Tuh, hese. Berjuang di organisasi tanpa ieu teu jalan, berjuang di partai tanpa ieu teu jalan. Tipu doli pidato tanpa ieu teu jalan. Haji Pendi maca, mamaca kutub-kutub robani tanpa ieu teu jalan. Weh, eta mah bangsa dihianat ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Tuh, tetapi ketika ahli thoriqoh numbus bergerak ngaji lillahi ta'ala, ceramah lillahi ta'ala, dakwah lillahi ta'ala, di organisasi lillahi ta'ala, di partai lillahi ta'ala, melangkah dengan pasti lillahi ta'ala, gugur di medan laga karena motif lillahi ta'ala, ridho Allah. Nah, aku hari mulai set aya naon, aya naon, aya naon. Je, tah, karak sapotong tah carita tah. Karak sapotong tah, waduh geus jam 10.30. Karak sapotong, ieu mantapnya sih. Lantaran ieu deuk nyaritakeun Nusantara ieu mah. Lain lalagaan ieu mah. Buh, bakalna saha ieu nu jadi pelopor engke. Saha nu jadi pemersatu engke bakal. Sebab naon? Sebab ti Gunung Karang geus turun informasina, ti Gunung Kencana geus turun informasina, ti Gunung Gede geus turun informasina, ti gunung nu aya di Jogja, gunung-gunung gunung geus tarurun. Tuh di Bima anu henteu pernah bisa kataekan ku jelema tanpa melalui kuncena geus turun. Nyaritakeun naon ieu sarua? Nyaritakeun kebahayaan Indonesia. Lamun geus tarurun nu kos kararitu, mulailah da turunakan ka ahli thoriqoh nu kos kararitu mah. Beda deui nu turun ka Haji Pendi kan jurig nu turun. Ka Mang nu turunanna teh. Bangsa kuntilanak nu turunan. Atuh ieu mulai mulai ya Allah ya Rabbi. Nah, nu mantak aya naon di Indonesia kok bisa jadi kuat kieu? Amerika ge kaget. Masya Allah. Tuh atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatu. Fitnah, cobaan. Aya naon bae ge cobaan. Ketika urang magahan ngaji kiai, sapira kiai tamat SD ge henteu. Haju tamat tamat nama SD ijazahna ge geus didahar rayap. Sapotong aya sapotong eueuh. Begitu datang Partai Golkar nyana ilu kiai goblok. Kurang gede gob. Sia tah nu neruskeun. Ih, sakola henteu naon henteu ilu di partai. Ayo geus kumaha tuh? Ngadoakeun kiai mah, ngadoakeun ulah ilu sebab mun ilu mah kabere asal geus kabere moal beres. Ngadoakeun, aing ngadoakeun mah mudah-mudahan kabere bae. Oh nu bener. Oh nu bener tolol kabeh. Je asal geus ilu kadinya pareum. Asal geus ilu kadinya pareum. Geus teu diakui deui. Kuari nu diakui kiai teh kapan kiai salapi. Ketika jelema nyieun pondok pesantren modern, santrina 5.000 10.000, bagus, bagus. Salah, henteu. Yang perbandingan sangat bagus jeung sangat dominan. Bahasa Arab bisa tidinya, bahasa Inggris bisa tidinya. Bisa jadi bupati jebolan pesantren modern sangat. Tetapi ketika nyaritakeun ibadah eueuh nanaona. Tur kiai nu pondok pesantren teu diakui masyarakat bahwa nyana kiai. Teu kabeh ku muridna doang tuh kiai aing masyarakat mah teu nyebutkeun kiai. Tuh siapa yang serikeun heran. Tapi kiai pondok pesantren salaf mah nu kuarina dihina barang datang bae ka lembur mulai tad kemana tad. Kiai sorangan nyebut ustad, masyarakat geus ada kebelan heuy yai mana kiai nang saha nyebut kitu nang Allah kebelah dituna woi mama nukan kemana. Hiji mulai geus tuh sebab naon? Sebab ai kiai modern mah kapan aya sekat jeung masyarakat teu diaku kiai ku masyarakat, tapi kiai salaf mah kiai ulan henteu ka mana henteu waduh ka imah tuh ah naon penting ngariung. Oh ya siap ngariung geus menang 2 poe kiai hampura urang abah kula paeh pangmandiankeun siap yang ngising di dinya kiai di dinya kiai nu mandian geus beres dipandian kiai bungkus bungkus kiai set kiai salatan ku kiai siap kiai jauh sasa panggul habak siap. Iya tuh kiai mah aduh emang kos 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 gitu tah mah teu mau kos di masjid kiai nongkrong trong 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 kiai zohor ngadagoan jelema eueuh kapan azan panjana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar beres sugan aya masyarakat datang eueuh keneh bae geus salat ratib eueuh keneh. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan hayya 'alas shalah hayya qad qamatis shalah qad qamatis shalah Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma rabb hadzal eueuh keneh bae salat ka paibaran sorangan bae usolli fardhu zuhri arba rakaatin imaman lillahi ta'ala cak anu tatangga weuy makmum na mana ulah ngomong Allahu akbar geus beres sugan rakaat kadua aya nu datang kan lumayan geus teu kudu niat deui maksudna geus lamun niat imaman ke rakaat kadua datang kan geus teu kudu niat jadi imam deui kan ngeunaheun sugan rakaat kan sugan atuh keur tahiyat hating datang ka tahiyat eueuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geus beres. Nah sugan keur wiridan datang eueuh datang ka balik eueuh sorangan diborong punya mantaknya kebal-kebal macamnya jual baik itu aing masih. Nabi lain kitu masalahna ye dicaritakeun sote nyana terus bae dohor asar magrib isya sorangan duaan tiluan aya bae terus nyana ngimaman eueuh bae terus istiqomah ngaranna di dinya kade sebulan 2 bulan setahun 2 tahun Allah ku istiqomah nyana kabeh menghormati si anu aya mah eta mah getol jasanya nama aya jelema eueuh jelema ka masjid bae alhamdulillah ku lagi kadinya nya keur kerek bae di masjid. Tah kebal-kebal diakui masyarakat coba kiai modern malah ya sebab naon beda niat niat nage keur waktu mondok nage hayang bisa ibadah henteu hayang jadi ustad teu hayang jadi kiai hayang bisa ibadah atuh geus we ku ari wudu bisa salat bisa ibadah Allahu akbar ih teu kudu aya batur atuh ibadah mah Allah niat di pondok nage deuk ibadah aing di pondok pesantren modern mah niat nage susuganan aing geus boga ijazah mah ke ditarima jadi lebe mudah-mudahan jadi amil jadi depak ya emang niat pakai kos gitu jadi kumaha tuh teu kumaha eueuh nu salah eueuh sugan disalahkeun lain lamun eueuh pondok pesantren modern atuh deuk saha nu maju. Kemajuan dunia terletak pada pondok pesantren modern, kemajuan ibadah di pondok pesantren salaf. Ulah silih salahkeun ulah sia mah sok aju nyalahkeun ka aing lain ngan di pondok pesantren modern mah moal jadi wali moal sakitu doang. Pondok pesantren salaf hese jadi wali itu komo nyana moal jasa moal sebab naon ta'alluqna hate tuh anu aduh anu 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 lah pokokna mah. Nah ieu kacaritakeun fitnah fitnah teh antepkeun nang Allah ngan urang kiai datang ka mana dakwahna ngalarangna eta kan aya persenan ti Gusti Allah. Oke anu mah terus bae dakwahna amar ma'ruf nahi munkar. Pemuda nu mana nu kuat aya nilai, jelema nu ngagelok nilai. Lamun urang nyaritakeun di Sukabumi loba jasa kristenisasi ka ditu mawa supermi dan lain sebagainya, cobaan ti Gusti Allah di urang kuari. Ketika karyawan nu lain Kristen diasingkeun, bahkan dikaluarkeun, cobaan ti Gusti Allah kuat apa henteu? Ulah jadi kabingungan. Ieu tah ayatna in hiya illa fitnatu. Tuh. Ternyata kos kitu. Urang boga pamajikan hiji, kemudian nyandung dua, nu kolot galak atau nu kadua galak, ulah bingung, fitnah, cobaan. Ulah bingung, ulah tah mah. Engke ge koleng sorangan tah mah atuh. Ah, teh tanggung koleng tilu aing geus. Tanggung koleng opat. Geus opat teu bisa balik nya. Sia kunaon cicing di dieu puyeng aing balik ka mana ieu cek cenah teh. Ka nu kolot, nu kolot nyerekan bae, nu ngora kitu keneh, nu katilu kitu keneh, nu kaopat kitu keneh. Aju goriwat. Lah aing mah ngagejeburkeun maneh bae. Tungtung nama lain indah nyandung, ngagejeburkeun maneh. Ulah bingung-bingung fitnah, kabeh ge cobaan, harta cobaan, sehat cobaan, penyakit cobaan, ilmu cobaan. Nah ieu kuari nu kadeuleu ku urang perumahan-perumahan gereja na cobaan. Lamun urang teu dicoba, moal kayahoan luhurna urang. Ye, cek Imam Ghazali teh mah urang susah teu boga nanaon, puasa bae. Ka tukang karti teh mah kos kitu mah. Jelema puasa bae teu boga nanaon karti. Tuh, jelema mah mun di restoran puasa karak hebat. Ye, jelema cenah teh mah cicing bae sorangan bae di imah. Atuh pantes cicing bae di imah sorangan, atuh tilok loba omong atuh pantes. Ngariung coba tah di loba jelema nya cicing bae eta karak hebat. Ye, atuh cicing bae di imah di kamar berarti tilok loba omong atuh pantes bisa teu bakabeh kos kitu mah. Teu, je. Nah, lamun aya jelema narurut ka urang, urang ngaji atuh pantes. Tah, di tengah-tengah jelema anu teu nurut ka urang, urang ngaji eta hebat ngaranna nu kos kitu. Ye, parangsana. Anta walina faghfir lana. Oh Gusti, Gusti teh orenganan nurunkeun cocoba ja Gusti anu nyasarkeun ka nu ku Gusti rek disasarkeun, nuduhkeun ka nu ku Gusti nu rek dituduhkeun. Atuh sadaya-daya orenganan tama mutlak gaduh Gusti. Atuh Gusti abdi tadi cumarios ka Gusti lawan syita ahlaktahu min qablu wa iyai, hampura Gusti, faghfir lana Gusti muga ngahampura ka abdi sadaya, warhamna Gusti muga ngarahmatan ka abdi sadaya, bere hampura bere kadeudeuh da Gusti mawa anta khairul ghafirin. Gusti mapang bagus-bagus tanu ngahampura lantaran makhluk mah ngahampura kadang-kadang aya tumpanganana, aya tungganganana, aya ba, aya udang di balik batu. Daek aing ngahampura ka sia asal anu ku aing nu mantak dihampura sebab sia mah anu. Allah mah tanpa aya unsur-unsur mere hampura jeung rahmat tanpa aya gorod-gorod nu lain. Iskuning Allah mah mun geus kahampuran ngahampura bae, mun geus karahmatan ngarahmatan bae. Kitulah hararudang deui dihampura ku Gusti Allah. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat nandangan fitnah ti Gusti Allah, dibere teger sakilang fitnah ambalaya, dibere akidah urang mantep ka Gusti Allah, bisa ibadah ka Gusti Allah dengan mantap, dihijikeun jeung para wali-wali Allah, dihijikeun jeung ahli-ahli Allah, dibere pangampura jeung rahmat Allah, dibarakati Ummul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.